untukutupan upama ukur ngandalkan APBN katut APBD genep belas proyek pengunan di Jowabarat bakal di... ngalewatan padika KPBU atau kerjasama antara pemerintah jeng badan usaha dinamprona tepika Kiwari tilu proyek gengelarapkan eta Padika KPBUte di tekal Sagancang Nadi Paju Kiwari tumbuna ekonomi di Jawabarat ngaonta 5, gede di Indonesia samalah di atas rata-rata nasional nyata 5,17 persen. Eta dituturkan ku inflasi an wajar nyaeta seetik na 3,5 persen. Eta na ekonomi anu gede dituturkan oge ku nyerorotna angka kemiskinan gede 0,6 persen. Sekretaris Daerah Jawa Barat Iwa Karni Wangnya Jurung depan kadebatan kamari pola atau padika pendanaan piken proba ngalewatan ketak ngaronjat keun investasi salah Sayji ngalewatan pola KPBU atau ketak kerjasamaongan badan usahapang na itu upama ukur ngandalkan APBN Jing APBD ukur bisa sarapan persen ngarojjo tumbuh na ekonomi anu berkualitast las proyek bangunan di Jawa Barat Sejena OG bakal ngalarapkeun eta pola KPBU samalah tiru proyek bangunan sejena nuges nglarapkenun pola KPBUBU kengka spa gede Turta L Bandung Ray dina waktu singget bakah segancang Na di Paju Kata kita ingin hari ini lebih baik dari hari kemarin maka pola pendanaan udah nggakk berkan lagi kita menggunakan APBD, tetapi akan mendorong kita untuk e, meningkatkan dari investasi. Salah satu dengan pola KPBU. Nah inilah pola KPBU inilah menjadi solusi alternatif pembiayaan dan hukum di sini. Dari hadir, dari Asian Development Bank hadir, dan dari perbankan juga hadir. Nah, ada 16 proyek besar yang kita sampaikan.

sedangkan ngari APBD sanajan saeutik PKFS proyek-proyek anu teu pamohalan bisa dipaju make padi ka KPBU ngaliwatan PRAFS bisa dipaluruh mang hal kawas kabut itu modal di Bandung TV